Bah, kunaon hulang-hulang bae kitu teh aing. Bararingung we poe mah. Kosong baheula. Baturan. Ayo daek mah. Oh, ngajak heula babaturan atuh. Oh, nah. Sana teleponnya. Sok. Bos. Di mana euy? Ka dieu heula buru urang baturan Bah Debleng nempo imahna cenah. Urang ieu ekspor. Aya nu sarem cenah di imahna teh cenah. Aya nu ngeusian. Heeh, atuh ulah lila sok ka dieu ayeuna nya. Heeh. Eh, dah, cang antar kasih ubrus ayo ka ditu. Oh, ayo Ieu teh lah. nelpon ka uing, Oh, cang ayo lah, bari ulin ngajak lah. explore ka ditu cenah. Oh, ayo. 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 Lah. Ya tuh. Eh naon bros ieu teh kumaha jadi explore teh? Jadi dong pus, sekarang kita berangkat bah, kumaha berangkat sekarang kita bah? Ayo tuh. Ayo atuh. Pus, ayo pus. Yuk ini tah. Duit manten. Oh, iya imahna teh we. Mana bah? Oh. Karawe kurang Iya, yang. Lainnya naon tapi itu. Wah, Cek batu mah aya cenah. aing jeruk wae lah. Bapak jelema ya. Yakin ka jero wae. Yakin gas. Ayo gas itulah. Semua aman aman. Iya, we rencana mah yang di Roman itu penting aja teh teh mah teh. Yang di mana man? Oh, kira-kira nanti mah rek nungguan di dia. Ya urang mah kumaha batur eta batur kumaha rek? Ayo mah eta batur tuh si Ubrus, kumaha Brus? Brus. Kumaha Brus? Ayo bae uing mah. Rek aya nu maturan uing enong dia. Ujung, urang mending balik we ah. Sieun euy di dieu mah. Heeh, hayu euy. Cenah si Ubrus jeung si Empus wae di dieu mah. Heeh. Lah urang pan aya urusan Heeh, we ieu teh. Ayo urang balik wae. Yuk, urang balik we nya, yuk. Pus, ka dieu lah pus. Heuy, Kita kumaha si Bontot jeung si Pijun. nyawa tuh bara lain serius jiga nama. Jiga nama heuh, kita urang maturan. Urang tiluan bareng jeung abah euy. Nyawa tiluan mah apa? Rek sieun. Moal lah tiluan mah. Gaskeun. Gaskeun we tiluan mah ya bah. Gaskeun bahnya. Aya pagawe urang, bapak urang mun pagawena. Kayak ka dia sagedeng ge. Bah, ai itu saha nu ka dieu? Pagawe bapak urang itu teh. Ka dieu mang. Saha arana bah asa asing jelema teh euy. Oh, ube itu teh pagawe bapak urang. Mang tah ieu baturan urang tah si Ubrus, Nya, si Empus tah. mohon mohon bah. Rencana teh rek ngendong di dieu. Ya mangga bae bah. Bos, Oi. eta budak teh beungeut teh aing misterius euy. Oh, oh, ge uing ge. Aya sieun nya. Euy, rada sieun nempona ge. Bawa-bawa aing lain jelema aing. Siga nama. Yang menikah bulu pun. Oh, oh, ge ieu di tadi teh. Bener bah pagawe lain ye. Aing sieun. Oh, sing bener ieu teh euy. Menikah bulu pun aing teh ieu teh. Baru reading ieu ih. Mun itu percaya ka dewek pagawe bapak dewek itu teh. Bah, ube pada ke dapur heula, Oh, nah. beres heula nya. Nah, nah. Bos, Oi. telepon si Sota. Oh iya, sok atuh telepon ya. Atuh, ayo. Sok maneh telepon. Halo. Tak, di mana? Ya kadilah ulin ngopi dan Bah Debleng di imahna. Urang maturan ngendong. Mereka dia, heeh sok buru atuh ayeuna nya. Ulah lila. Heuh, di dagoan. Si Empus ya jeung Bah Debleng mah da. Heuh. Alah, apa ya kitu nya euy. Sakan asup aja ah. Nya, siap Bang, siap. Ubrus ditu tuh. Mohon siap. Bos, Oi, denge keur si dinya naon nu ketrok. heuh kadenge uing ge. Bulu. Heuh euy. Maksudnya tempo atuh kadinya. Tempo Mang Sata. Aing power euy. Oh, sararieun kieu. Bah, malah naon ieu? Heuh atuh nya. Naon eta nu disada bah euy. Oh nyawa tuh. Ayo tempo tuh. Ada sieun bah euy. Ada wahna naon kan tadi aya mang eta ube. Heuh cing atuh ulang temponya. Oh cik. Ti dieu tadi tuh sorangan mah euy. Tapi da eueuh naon ieu teh nya. Naon atuh euy. Ah. Naon atuh? Hah, cak-cak bener ah jiga nama ucing ah. Bah da eueuh naon euy tadi di ditu di tempat teh euy. Ucing kitu. Tadi suara naon atuh euy? Heueuh naon atuh nya euy. Pus. Pus, tempolah ka ditu lah. Penasaran euy. Siap juragan Sota. Ayo, Bos. Siap, ayo. Ayo cang tempo ku urang Ayo, lah. ayo buru tuh. Ayo, ayo, ayo. Naon atuh Pus nu bieu nya? Ya, Brus naon cobaan tong teh kadinya tah. Cang tong. Astagfirullah. Naon, Brus? Naon? Cek dah itu naonnya? Ya cang tahu malah nya. Anjing, anjing, kabur, kabur. Aya naon lompat? Oh, aing rek balik bah. Sieun aya kunci bieu teh. Ah, uing geus sarua bah rek balik ah sieun ah, sieun. Kabur. Kayakna tak baturan abah di dieu. Oh, siap bah keun bae lah, keun baturan. Itu si Uus jeung si itu mah kabaralik. Oh, nya kunaon atuh nya? Di atas nempo di itu tuh tuh di lompatan balik. Balorangan pisan budaknya. Oh. Dah, keun di baturan bah ku urang lah. Mana teh? Mana bah di mana euy? Di dinya suara naon teh di kamar eta. Bah, euy, tempatnya. Sok, sok. Ah. Eh, naon, eh, naon? Wih, masih rek balik wae aya kunti ah. Mau balik. Iya, engke balik ah. Sekian dan terima kasih bersama saya Bahan Debleng dan saya Cep Ubrus dan saya Jang Bontot dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.